Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik deui jeung mamang kami, jeung mamang kami. Ayeuna lain erek nge-review, erek nanaon nya. Pokokna mah ieu mah erek ngabanggakeun heuh. Banggakeun 1 juta views. Nah, jadi ieu teh konten-konten anu ditarungguan ku maraneh nya. Tuh, tinggal ieu teh jadi konten emang keur viral, viral si mamang ieu teh di India teh nya. Ya, gitulah pokokna mah jadi viral. Tina cara pembuatanna emang unik jeung gayana emang keren, tinggal geus make kacamata nya. Jeung anu meulina ge loba kitu nya, tinggal duit ge sampai ka saamruk kitu heuh. Tah, jadi jeung maraneh anu can subscribe channel ieu, subscribe heula nya. Oke, aya giveaway lah 1 juta subscribe. Oke, aya giveaway jeung maraneh meskipun lain naon tapi nya suatu kebanggaan lah heuh. Sok kalau masa begitu lah. Oke, diantos. Sampurasun.